Ju di dalam perang Badar teh aya sahabat-sahabat loba anu sahabat pikaserieun sahabat teh emang sahabat ala lugu gitu teh sesuai jeung karakter masing-masing pikaserieun pikasebeleun sahabat eta kan jelema karakterna masing-masing ya aya nu pikaserieun ngaranna Nuaim bin Abdillah eta teh pikaserieun geus di Madinah ya geus di Madinah rindu amat sakeuna ka Kangjeng Nabi hayang dahar bareng jeung Kangjeng Nabi beuh inget waktu perang Badar sakeuna nya deui perang Badar mantep ya lamun dahar jeung Kangjeng Nabi aya tukang dagang kade sebenarnya teh ada dahar sakeuna teh 1 dinar kade bungkus ini ka mana di daharna di Kangjeng Nabi ka ditu nya ka Kangjeng Nabi dibayarna di ditu dah ya Assalamualaikum. Cek Kangjeng Nuaim, marhaban tuan. Eta mah naon? Kula ngahaja hayang bareng dahar jeung Gus Tua. Geus lila asana rindu jasa teu dahar jeung Tua. Iya, alhamdulillah. Ayo dahar bareng. Geus beres dahar trojol pan eta nu bogana. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi saya eta nu boga dahar. Pan. Cek Kangjeng kumaha? Kula teh ya teu boga duit jeung teu boga dahar tapi hayang dahar bareng jeung tuan rindu jasa aju eta pedagangna ieu mah puari mah geus dahar jeung tuan kula bunga tinggal tuan nu mayar pareta pikaserieun pikasebeleun cek Kangjeng Nabi teh aya sida umat ye sia tuh cek Kangjeng Nabi ulah dikitu-kitu ieu karakterna nya nama hiji karakterna nomor kadua jana perang Badar milu amankeun Umar cek sidina Umar aya keneh atuh milu deui di ditu keur carita lalagaana emang kumaha kitu Badar teh lain lalaga lain leutik-leutik naon kitu ngaranna riwayat ka pikaserieun aya keneh nu em keneh tiluan nyana em jeung Abdullah jeung Abu Bakar nah kieu ceknya nete dijual we gitu gue ngisi luloh ya dikirana kos gitunya lo mah jual gue ini kajian gue mah leos banyak aya sahabat sugih aing boga abid tapi nya nama teu daek ku abid jadi dijual ngan nyan teu daek ku abid lamun di abid-abid teu daekeun tapi nu jelas nama abid ngan lamun di nyebut abid embung geus di dituna bae teh kos kitu nah gua ingin dijual sebenarnya sekian jadi mana abidna yuk nyana jauh tuh itu langsung kudu meuli teh di talian nah naon dia ye geus dibeli emang naon dia ieu abid ih kula mah lain abid aing nyaho adat sia mah pilok nek disebut abid sama nah sok kali tali ieu naonan teu lain naon si bali sia mah kula mah lain abid jisak nu boga ge emang sia mah tilok nyebut abid apa nu kos kitu tah terus bae pas kadinya jual Abu Bakar naon ieu ieu kula meuli ieu meuli di saha meuli di Nuem cekna Abu Bakar ieu mah lain abid ieu mah sahabat sakira Abdullah kok ieu dijual kieu mana nu emna sakira teh cek Abu Bakar teh cek nu meuli tetap ieu abid emangnya nama lamun dibeli ge tilok nyebut abid cek Abu Bakar lain teu bisa tetep lain mah abid bae abid jol we Kangjeng Nabi kadinya sakira Abu Bakar aya problem tuan ye kunaon ieu merdeka dijual kusaha Nuem cak Kangjeng Nabi bebaskeun cak nu beuli teh atuh eta duit teh kumaha kun kula mah beuli cak Kangjeng Nabi ieu saksina Abu Bakar Siddiq ieu Abdullah henteu abidnya nama sahabat ieu teh nu sok perang Badar milu nah ieu dijual sabaraha duit dijual nu sekean cenah Kangjeng Nabi langsung ngabelantah dibayar deui lain mah lain abid beres cak Abu Bakar mana teh si Nuem
mana kasih nuem eta kan pikasarieun begitu datang langsung cek Kanjeng Nabi ulah sebabnya milu perang Badar ieu kaistimewaan perang Badar nu mantak eta ge urang disolawatkeun perang Badar lain lalawar teu meunang diganggu sahabat perang Badar sebab pernah dibantu ku malaikat ribuan malaikat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bad ya Allah ahli Badar teu meunang diganggu cek Kanjeng Nabi gas cek Abu Bakar teh mem duit ka mana duit eta kan nu Kanjeng ye teu bisa teh ieu mah aku lah cek gitu ieu keur carita karakter sahabat resep eta urang lamun macaan asal bisa ngan hese teh macaan dina kitab teh kan eta ngaligut-ligutkeun hese padahal eta pikasarieun nah eta kos kitu nah kabelah dieuna Kanjeng Nabi asal kapanggih jeung Nuem seuri asal Kanjeng Nabi keur dieu kapanggih jeung Nuem seuri ka beneran Abu Bakar Sidina Umar Sidina Utsman kabeh araraya aju liwat Nuem Kanjeng Nabi seuri cek Abu Bakar teh limadza ya Rasulullah kunaon ieu make seuri inget gak jual abid cak Abu Bakar ge heueuh cenah kula ge asal kapanggih we jeung Nuem Kanjeng Nabi teu pernah teu seuri bae cenah eta kalakuanana kos kitu eta dahar bareng hayang berkah kudu Nabi nu mayar lain abdi dijual duitna dibawa ku jana Kanjeng Nabi eta masak asal kapanggih jeung Nuem seuri bae Kanjeng Nabi mah tah eta teh kahibur Kanjeng Nabi ku ki Nuem jadi karakterna geus kos kitu iyalah perang Badar Masya Allah masih loba keneh ke selanjutnya nu pikasarieun dalam rangka sahabat-sahabat nu milu perang Badar Masya Allah ya ayyuhalladzina amanu wallahu a'lam